Itu suara tongona siapa tuh nyahon sih? Kan pernah nyasanya. Oh, bagus banget mengana aja nya gitu nyahon. Tah, lamun hayang ngadeng ge suara tongok itu. Di mana suara tongok sih? Eta teh tongok keur bobogohan. Benar, tapi emang tongok boga cinta gitu. Ye, sakabeh makhluk boga cinta. Ulah salah didinya. Kapan dia bukan cinta? Coba ini dewek ini ya. Udah coba suara kuda. Iya. Ya. Oke. Ya. Wese kawin lo wese. Gareng coba suara tai kotok. Memang
Letak usia. Letak aja letak usia. Aduh. Potong suara apa tuh, Pak? Iya, kurang cerdas ya, kurang cerdas. Kurang bergaul. Si dawala ieu, nyahoan si dawala mah. Mate kotok teh. Udah coba suara tai kotok. Tai kotok. Tuh, dengerkeun gumane. Dengerkeun gumane. Karana kotok karana. Bisa, bisa. Aduh. Aduh, geus ah. Itu gorengan itu tinggal itu lah. Siap-siap deh, siap-siap. Ayo, oh, orang siap-siap lah kabelannya lah. Masak naon meni seungit ka iliwir. Di kantor sepupuh capak ada tegarna Terima kasih.
neneknya tidur pada hari di luar namun di imah cara rasa pamening dah alhamdulillahirabbil alamin. Ya urang ditung heula yeuh. Sing langkung maju deui. Sing sararehat, yeah. Sing aradung milik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sukses terus ya nya. Sampai gue ah rapo pokona mah ngocok PSB jabar. Allahu Akbar. Kunaon sih teh? Kalau wan bar kesetik kenapa? Pacina jihad cina. Eh, tong gitu ah. Kalau wan ulah dilalagakeun. Lain ngalalagakeun. Eta teh geus kanyahoa eta teh takdir. Ngagungkeun pangeran. Tapi kan urang nak uyi karena Allah ieu pikiran teh kenapa? Ulah dablong sia karena Allah dablong sia. Karena Allah. Ya, do. Do. Tos tak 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 eksplorasa tak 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 Abi oge atuh ha. Ayo rek atuh kawin kawin kok kawin atuh. Senior heula di mana-mana ge. Yeuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya Allah, Gusti Agung di mana ye? Di Tasik. Wah, di Tasik mah tetangga jeung abdi. Abdi di Cilegon. Oh, jauhnya. Aduh, ieu di Epo ye. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, jiga kolong itu tuh. Kang. Selfie lah. Kala. Ulah selfie. Hei, dengerin. Ikhlas teh. Ridho, lamun ridho tambahan deui. Abi asa. Iya, we. Oh, kadang-kadang ada lagi, selfie kan lagi. Kan Uing sekalama tuh kenalan ya Uingnya tuh. Hayang wae siap bae. Hayang didoakeun ku Uing. Sarua kana tokos kitu punya kitu doang bisa. Wah, buat tapi dengeng, tapi dengeng, tapi dengeng. Tah. Punya alat masih. Sok boleh. Kan belut sama. Wah, iya ya. Ah, hayang itu. Oke. Iya, beres. Iya. Alhamdulillah hatur nuhun muga sing aku payu rawuh ponan nuhun. Alhamdulillah. Dek, Dek. Ye. Bagi dua. Gare-gare Pak. Ye. Dua. Hae ha. Bagi dua, Oman. Eh, tidak bisa. Atuh bagi dua atuh ha. Sia we nu ngeunah mah. Aduh deui. Oh. Aya deui salian di airport teh aya ti super kue sengajangnya. Wah. Super kue ngadukung ti desa setempat. Desa setempat di Bapak Lurah. Bapak Lurah cenah kabejakeun bageur. Bapak kepala desa aya kene Bapak kepala desa kasep kokoh cenah. Hah? Kasep kokoh deui. Heeh cenah. Dewek teh hayang paham di sareng bapak kepala desa teh teh ah. Ulah wae weh hayang paham ya kuy. Hah? Ulah teh teh utangi mah dah aya lolos ya. Cuma ulah sok sinarangtung ka dia. Heuh doang. Eh kelut-kelut aya teh sok. Ya. Ada. Ulah ngajar jantan teh. Yang salian di eta ge aya di Pepadi Kabupaten Bogor nya ngarojok. Pepadi Provinsi Jawa Barat ngarojong di PWG Bekasi Sumping. PWG Bekasi Bapak Menteri Rosan ayah. Ya, ayah. Si bager, tapi si bager. Bapak Menteri Rosan dia, Nah, gareng, lamun sia hayang disuntik kadinya.
Bener, tambah pemantri rosat. Emang orang mana? Tersedia pokoknya mau untuk mengatasi buruk kayak sih. Emang orang mana? Ketika mari mana RT bilang wae bejana. Urangna urang Bekasi geus pukuh ngaranna ge PWG Bekasi. Ayeuna mah anu cager. Mun nya ulin disuti kudu ka Bekasi. Tuh kita tuh. Tah geus sia rek ayeuna pamantri mawa suntikanana. Tetapkan ka dulur-dulur sadayana aya deui di pamiarta wayang golek Bogor. Di PKSWG. Alhamdulillah dipake PKSWG itunya aya Bapak RK Rudes. Ibu Yulia. Yulia Uringsih. Oh, yang nulisnya tuh banyak ya? Ya, sangat ada nulisnya. Uringin sih, itu dia. Oke, dekat kantun di PSP Jabar Bekasi. Kang Fong. PSSSWG, Bapak Untui. Seur, gini, lu shopping deh, gini. Seur, marukanya, murinan. Rame. Dulu-dulu orang KB, gini, ha? Dulu-dulu orang KB. Jika orang ini kudu ngarojo. KPWG, KPKSWG, KPSSSWG. Intinya masih langkung dulu. Ulah pat girang-girang tampian. Ulah pat tonggong-tonggong. Ulah pat tonggong-tonggong. Sabab naon. Sabab tebabari ngehijikin beberapa sirah. Anu beda pemikiran jeung beda latar belakang. Pokoknya masih ngerahayu weh sadayana. Ya, dulur-dulur urang atuh di PSB Jabar Bogor. Ya, si Bager. Kang Iter Alam. Tak etak si Lope bisa. Lope-lope kamari dewe diberet tangkal sawo kumanehanana. Tangkal sawo. Awe duren kamari. Duren dibere. Wah, mana lima hulu. Hulu naon. Hulu naon ya teh. Maksudna teh kos paling kos sira duren teh. Aya deui Wasahim. Tah Wasahim si Bageur di mere manuk ka dewek teh. Wasahim, Waicang. Wah Uus, wah pokoknya melombaan deh. Waparjo, Kang Arif Gepeng. Ayah. Pada lagu deh, masa akhirnya matang oke ngehibur. Oke bos. Oke. Ulang ngehibur. Dewek rek nyanyi kan? Rek nyanyi dewek ya. Juga nih ya tuh Bapak Mantri Rosada tuh maju ke hari maju . Nah ini jauh atuh dia teh. Sugan we atuh ah. Aku inung Gusia. Dua kilo tak ada di cangkang mah. Aku. Jang, usaha eta teh Jang. Alhamdulillah ieu teh yo PSBT salian teh nyediakeun hiburan sekaligus dina penting ayeuna teh nyediakeun lapangan kerja Jang. Lapangan kerja naon ka? Tuh tingali aya tukang golek, aya tukang leupeur, aya tukang toge, aya wah sajabana itu nu daragang. Berniaga dina wengi ieu. Pokona mah sing laris manis tai jung kimpul. Barang abis duit kumpul. Amin. Bermanfaat gitu kan. Bermanfaat cara rupa oge. Sayo. Sasi. Oh, pengantin. Ayo panganten, alhamdulillah. Aduh, pesan ayo. Teh Ripani PKSWG, alhamdulillah, hirobil alamin. Dua amplop, dua amplop. Hadiah bisa. Aku baik, di Dubai. Waduh, bener. Ibu baik. Woi, panitia saurang pada naik. Panitia pada naik? Ya. Oh, nyapura kuntu atuh. Dewek terek nyanyi ieu karesepna. Oh, ibu. Di Kang Akeu. Salah kuhu. Sama-sama. Bye bye. Ya, bimo ali foto. Ya, foto. Sok ah. Oh, dewek rek nyanyi ieu. Sok nyanyi naon, ah? Sok ah. Macam pinai sok mana tu siapa bener tu? Okey lah. Ter.